urang eta teh teu maksimal teu berhasil cek urang teh kan lamun urang teh inget kana takdir mah nya urang teh gonok urang teh menyesal urang teh ngarasula kulantaran inget kana takdir da urang geus ngalaksanakeun nyariat mah takdirna ti Allah ngan sakieu kitu nya tenang hirupna teh lamun jalma inget sagala rupa teh adalah takdirna Gusti Allah Subhanahu wa taala alus atawa goreng eta kabeh geus jadi takdirna Gusti Allah. Nomor kaduana di mana jalma geus percaya kana qadar Allah taala buahna naon at-tawakkulu 'ala Allah tawakal ka Allah taala moal tawakal kana pertanian moal tawakal kana perdagangan moal tawakal kana salaki anu keur digawe di mana asal geus 2 minggu dihitung we geus 3 minggu tah bapana budak teh mun lamun sapoena sakitu meunangna sakitu ai balik teh digotong lain duit lah lamun ayeuna inget kana takdir moal menyesal moal lamun balik kana asal kita balik teh ungah engohe ka imah teh ojek oge minta dibayaran moal nyesal moal kitu geuning kersana Allah taala ku aing geus dihitung sapoe 200.000 kitu nya ayeuna jadi teu mawa duit kalah ojek ge kudu dibayar ku aing kieu kersana Allah jong ge tenang nya tapi lamun teu inget kana qadar goblok mah tong ti mana-mana ngabanyut naon-naon kilan bara duit anu loba atuh ulang ojek gua kudu kurang imah kan ngerocosnya lamun urang teu inget kana takdir qadarna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala sajabana bakal tawakal ka Allah adamu taubi khalqillah moal nyeksikeun moal ngajari ka makhlukna Gusti Allah taala lamun urang ayeuna berhadapan jeung makhluk teu sesuai jeung cek kahayang urang urang lamun teu inget kana takdir urang hayang nyarekan wae pan urang teh hayang nyeksikeun mah hayang bongkar bakar urang teh nya satangkurak tangkarek urang teh lamun teu inget kana takdir Gusti Allah Subhanahu lamun jalma bener-bener ingat kana takdir Allah manehna moal nyeksikeun moal ngawoleh ka manusia lantaran inget kana takdirna Gusti Allah. Jadi urang iman ka Allah, iman ka malaikat Allah, anu terakhir iman kana qadar Gusti Allah taala, yakinkeun segala sesuatu adalah takdir Allah, teu anu kaluar tina takdirna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ku sabab kitu urang bakal jadi tenang hirupna, bakal jadi tawakal ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, moal loba permusuhan keur di dunyana. Itulah padiun sadaya kajian urang dina dinten ieu urang iman kana takdir, iman kana qadar kabeh eta ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing emut nya kana kajian nu sering dicarioskeun Allah teh kasipatna sifat kamal. Sempurna Allah tina sifat kamal Allah bagi dua turunna kana jamal jeung jalal. Jamal jeung jalal turun tina jamal kana rahmaniyah Allah, tina jalal kana rububiyah Allah.